Di urang aya Prabu Kian Santang, putra daripada Prabu Siliwangi, putra daripada Prabu Kitu Satwu Kencana, putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran. Dek nanya kamu Haji Pendi, ai kerajaan Pajajaran letakna di daerah mana? Bandung. Tuh kan. Tama pasar Pajajaran. Ya Allah. Nemantak ulah disangkanya na diajak ku Haji Agus, Haji Sarua pinter na tuh. Diajak mah jeung lain teu dibere nyaho. Isuk-isuk dibere nyaho lohor geus teu. Magrib dibere nyaho atuh jam 12 geus teu. Eta ilmu bisa kitu ilmu. Lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat nabai ya mah. Tahun 1315 Masehi. Diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh. Di Bogor sahanu jago, di Jawa Barat sahanu jago, di luar Jawa Barat sahanu jago. Bebejalah kabapana Prabu Siliwangi, abah kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang. Asana datang ka saat ieu can nyaho kagetih kula. Hayang nyaho kagetih kula tunjukkeun bejakeun saha nu panggagahna khususna di Jawa Barat, umumna mah di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cek bapana eueuh deui nu panggagahna mah nu mentak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bae moal anu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cek aki-aki teh ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Besi hayang nyaho nu gagah saat ieu panggagahna sadunia eta ayana di Mekah. Ngaranna sahaki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus gabejaan kitu leus eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan. Neangan jalan ke Mekah yang gapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sayyidina Ali. Karamallahu wajah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul. Nyana neangan jalan kumaha carana hayang ka Mekah. Dipapatkeun ilmuna. Eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana encan Islam jeung ilmu du dicekel ku Haji Pendi. Nah, eta. Babacaan ge boro-boro urang jingge teu ngartieun. Eta hebatna Haji Pendi. Nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta, bahasa jin, nyana ge termasuk minjum latih. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka jidah. Begitu datang ka jidah luak liek tanyaan ewe. Begitu tanyaan ewe ka saha ieu si nanya katigali di kajauhan aya aki-aki diudag ku nyana barang diudag kabeneran kapanggih jeung aki-aki tadi tanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan aki-aki teh asa siga kieu. Lah lamun kurang di deuleum mah meureun siga si eta bae aki-aki teh. Ngana itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya
aki hari ieu nagara naon? Jidah. Jidah ke Mekah deket? Deket. Ke cak aki emang aya naon kulah yang ka pangijung ngaran Sidina Ali bejana pangjagona? Bener cek kana. Bisa melayang ka panggi? Lain bisa deui, hayu dianter. Nah. Lamun aki daek anter kula bunga luar biasa. Ya anter. Hayu dianter leumpang sekitar 50 meter cek si aki. Aduh. Ampura jang. Tungkeun aki tadi tuh diurut ngobrol urang tinggalin. Coba pang mawakeun ka dieu. Pang mawakeun, cepet. Lompat. Langsung aya tungkeunna di dinya cabut. Dicabut teuas. Sakali teuas, dua kali teuas, tilu kali teuas kene bae. Sia tungkeun. Aya-aya bae ngahesekeun ka aing. Dipapatkeun kunyana bahasa cuas-cuasna. Nu tadi teh begitu dipapatkeun. Ah, diangkat. Masya Allah, lain kaluhur beuki ka handap. Sakali deui angkat make papat anu luar biasa. Beki ka handap katilu kali dinyakeun ka luar getih sabulu-bulu. Tidinya nyana ngahuleng, si aki datang deui, jang aya tungkeunna, aya. Atuh lain diangkat, beuh ki horeng ieu mah tungkeun meureun jadi ka jero. Teu bisa kaangkat ieu baki, teu bisa kaangkat. Coba ku aki, bismillahirrahmanirrahim. Diangkat jaba bari. Masya Allah, cekian santang, babacaanna ko aneh. Babacaanna ko aneh. Cek aki-aki, ente boga kesulitan naon bae, boga kesulitan naon bae. Bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibuka na sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mentak Haji Pendi pernah harita lawang na dikunci maca bismillah. Ngencengan. Orengan bismillah ge lain sa bismillah-bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu aalam ka dituna mah. Ya pemerintah ge aya di ceramah maca bismillah heula ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna ka mana? Acok ka pemerintah sia mah jahe. Dasar pikiranna ka jahe mah. Waduh, dasar pamajikan keur maot geus maot ingetna ka dinya bae. Berarti bener ieu mah tadi di mobil ge cenah kira-kira di Cikarang aya tuh aya mah aya sanudaek. Ya Allah ya Rabb. Nah, bacaan bismillah. Akhirna nanyakeun manehna ki, baca bismillah eta aya syarat teu lamun hayang manjur? Aya. Syaratna kumaha? Syaratna kudu maca dua kalimat syahadat. Nah, engke bae heula kita mah urusan maca dua kalimat syahadat penting kula kapanggih heula jeung Sidina Ali. Hayu, hayu kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu. Diajak ku si aki leumpang di jalan aya nu nanya. Cek nu nanya teh, Tuan Ali munyih di mana? Kagetnya nah. Di anu leumpang deui. Ke aya dieu nu nanya, Sidina Ali di mana? Mun bahasa urang nya bahasa Arab. Di anu beki pertanyaan bae dina hatena asana ieu Sidina Ali asana ieu jagan tilu kali jelema nya sasalaman nya nanya nya pelukan akhirna nya nanya ka ieu ka nu katilu mun cek urang mah ari ieu emang saha masih ieu Sidina Ali masyaallah jagan atuh langsung ditangkep atuh lain bebe jati tadi ngisin-ngisin kula bae. Paingan eta tungkeun kukulan diangkat teu bisa. Haju ku anjeun mah bisa. Nah, kuari geus kajahoan bahwa kula Sidina Ali ente kan di Indonesia teh neuk neangan jago. Neuk hayang tarung. Henteu. Boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungkeun ge geus teu kuat. Tah. Jelema arif, wali Allah, kekasih Allah teh kudu gelut deuk dakwah teh. Ngarupa-ngarupa bae. Henteu kudu woh. Sudara. Atuh, ieu mah ieu
iya tadi pendi mundakwa lain ngalobaan Islam, lain ngalobaan, lain lain ngayakin, lain yakin ngalobaan, lain bahkan anak nage arindit. Ayolah akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi, bil ahwal bil af'al karak bil akwal. Masya Allah karim, kos kitulah akhirnya dipeluk, sangat jadi peluk kula minta jampenu tadi. Cik Sayyidina Ali bisa dibikin jampenu tadi asal baca dua kalimat syahadat. Ayeuna kaula dibaca dua kalimat syahadat, sok dibaca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, beres langsung berangkat ke Indonesia hiber teu bisa. Lantaran babacaan anu tadi makan babacaan Hindu, kuari makan geus Islam, kunyada dibaca babacaan-babacaan anu tadi teu manjur. Akhirna maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Rada hampang tapi can bisa hiber. Rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan coba. Baca sekali, baca dua kali, tilu kali dibere cara ku Sayyidina Ali. Hei, anjeun teh ayeuna geus Islam, deuki berka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun, bacalah bismillah jeung bacalah ieu. Mali bejakeun anu ieu nama. Bismillah na baca 9 kali ulah napas, tambahan baca ieu perem. Sok berangkat. Dibaca sesuai jeung perintah Sayyidina Ali. Datanglah ke Bogor. Tidinya menghadap ka bapakna bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nang tangan Sayyidina Ali nu gagah teh, ternyata lain sembarangan horeng gagah teh, gagah zahiran wa batinan, kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi. Akhirna indit Prabu Siliwangi. Sanggeus teh indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima, terus dakwah. Dakwahnya terus ngajakan Islam, ngajakan Islam. Ngan harita aya jelema nu ngomong, "Prabu, ari anu Islam mah biasana sok disundatan." Nah, sekarang kula ge inget, kula ge harita ku Sayyidina Ali disundatan cekena. Maka wari ente nu pageula disundatan. Mangga, disundatan kunyana. Aya disundatan kabeh. Kabeh henteu disesakeun jang pamajikanna jeung tunggul-tunggulna bea kabeh. Didinya lah langsung ngagoler, bae bae lah atuh kabeh bea. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam. Islam Salam, nah atawa Islam Nunggal. Islam Nunggal nu kabelah dieuna, nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mah Salam Nunggal. Tata dina mah Islam Nunggal. Kulantaran rada hese dilempengkeun Salam Nunggal. Tidinya Sayyidina Ali ka Mekah deui hayang kapageh jeung Sayyidina Ali, lantaran nu disundatan paeh bebeja nyana. Sayyidina Ali hampura, kula ditunyundatan ku kula mah teu paeh. Ai itu mah pae kumaha cara nyundatanna dibeakeun kabeh atuh deuleuhul. Deuleuhulan nu maneh beak henteu. Henteu atuh ulah kabeh-kabeh. Maka dibere cara nyundatan ku Sayyidina Ali, netalah seperti pengkong-pengkong nu maraheula. Akhirna langsung hiber deui ka Indonesia, kujada disundatan simpreng-simpreng-simpreng-simpreng. Nah, ieulah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan, oge guguru-guguru keislaman untuk keyakinan-keyakinan supaya mantep deui, nyana di ditu diganti ngaranna nu tata dina Prabu Kian Santang, diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia, manehanna terus dakwah nyundatan, dakwah nyundatan. Terus manehanna bebeja ka bapana Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi diajak Islam tetap terdaek, sekali, dua kali, tilu kali. Ketika Sunan Rahmat keluar, keluar dakwah, Prabu Siliwangi manehanna
dengan bahasa manehanana meminta kakaruhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah umbung-umbungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor, ngaranana karang aja pendi. Nu di Bogor teh nu sok kaditu ka dari tujuh jalan. Leuweung teh leuweung naon leuweung? Naon? Lain ya na tuh disebut. Naon? Nah. Wah ya. Nu di Bogor nu sok rame. Masyaallah teh si Uga nya hujasnya. Nah. Ayo jauh di bejaan. Etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ka kerajaan berubah, sengesna berubah menjadi hutan. Nyana mohon ka Gusti Allah supaya bapakna muncul, barang muncul berubah menjadi mau. Nah iyalah nyana dumadeuhus ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, ieu teh maung lain samaung-maung na ieu teh abah kula. Coba supaya bisakeun ngomong, Gusti Allah maung dibisakeun ngomong. Akhirna walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku kian santang nungis berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetep godeg diudag ditepak ku Sunan Rahmat, lompat begitu lompat terus diudag, lompatlah ke Garut ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat. Cik alamatna ulah diudagkeun antep anjeun-anjeun bapak-bapak. Di mana-mana anjeun hayang kapanggih jeung bapak, coba anjeun datang. Jeung keturunan-keturunan anjeun datanglah ka Sancang. Maka kuari masih sangar keneh mun hayang kapanggih jeung mau datang ka Garut ka Guha Sancang atau leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang mau ieu. Kadang-kadang mau nya ge sarua bae. Nah, ieu mah mau tutul bareng nya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, akhirna baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung, nyana nyokot taneuhna. Sengesna nyokot tanah dikuatkan ke peti sekitar segede kieu peti na ye. Dibawa kunyana hasil istikharah manehanana, ieu peti nungis aya tanahan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg godeg teh oyag-oyagan robah. Berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama satu minggu terobah tegodeg. Dibawa dari ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden dari diharap nyana bertafakur ke Gusti Allah. Saminggu cicing baik terobah tegodeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden ke karak sapeting doang ieu geus godeg. Nah berarti kaula kudu cicing didik dirobah godeg teh menjadi godog. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus manehanna tafakur, terus manehanna mujahadah di gunung eta. Lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya na, naikkeun pangkatnya na, jeung embung balik deui ka Pajajaran. Kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna, manehanna nama hirup menyendiri tafakur eueuh nu nyaho mujahadah riyadhah terus di gunung suci datang ka maot. Kitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatan. Berkeliaranlah akhirna guru-guru anu bisa nyundatan asli dari Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah di sundatan sakaligus aya babacaan khusus di Sunan Rahmat ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajah.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka mautlah anjeuna di luhur gunung suci Godog, tadina Godeg, kemudian aslina nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirubah diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog, berarti keturunan Pajajaran. Nah iyalah anu terus dakwah. Alhamdulillah Jawa Barat khususna, umumna nyebrang terus ke Lampung, terus ke Kalimantan. Iyalah Sunan Rahmat Suci nunyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung. Mantak besi ayah di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan, eta ge buat teuing ulah sok suuzon meureun nya, eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lantaran baturku lagi kadang-kadang ieu nyorangan. Nyorangan kadang-kadang ditanya ge teu daek nembalan. Atuh, koreganan henteu jauh urusanana seperti tadi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, sesuai jeung naon kitu garana hajat ieu, sesuai jeung maksud Haji Rusli nyundatan silsilah nyundatan seperti tadi, insyaallah simkuring malam ieu istirahat, kemudian isuk menuju Garut ziarah ka Raden Rahmat, diangkat menjadi kitu prabuna dileungitkeun sebab eta mah kehinduan baheula, maka dijadikan adalah ngarana Sunan. Sunan eta asli nama cek Sunan Ampel adalah Sungsuhunan. Sungsuhunan eta pangluhurna mun dibangunan. Geus lamun aya seorang wali kahiji, kadua, katilu geus jadi mursyid, maka disebutlah Sunan. Kuari ge loba ye di Cikarang Sunan-Sunan. Loba alhamdulillah kula geus ngadenge Karawang, Cikarang geus loba Sunan ye. Masyaallah karim. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta mah kudu hubunganana jeung nu gendut eta di desa kareh Sanen. Sunan Sanen. Sebab nyana di ditu aya kali jodo. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ila para aulia Allah, lamun wali sanga geus jelas Cirebon, kemudian Banten, aya hiji nu mencil di dieu, ieu adalah Sunan kitu Raden Rahmat anu nyana diangkat jadi panglima 1315, kemudian 1350 manehanana naik ke gunung. Lamun 1517 datang ke 1550 seberapa tahun eta? Berapa tahun? Hah? 77 tahun nyana naik ke gunung. 7 tahun di luhur gunung wafat. Insyaallah sekilas di sejarah kewalian aya lamun dicaritakeun kitu guru-guruna guru-guruna kabeh terterang ngaran-ngaran. Keluargana terterang ngaran-ngaran. Nyana di pajajaran kamayana kalima, kemudian anak-anakna Prabu Siliwangi kabeh terterang dan lain-lain sebagainya, aya selembaran-selembaran di kitab-kitab anu teu bisa dijual belikeun, ya mah nyaritakeun sejarah tentang asal-usul nyundatan. Beusi Bang Haji Pendi hayang disundatan kedua kali. Insyaallah di dieu geus aya rangda umurna kira-kira 35 tahun bikin gaji mamin. Tapi lamun aya nu 80 ka manehna. Sakitulah ala kadar disimkuring. Nah, maka terakhir kitu hapunten dina